Lebaran Idul Adha ilaharna bawa keuntungan kernu nyarianan tusuk sate di Kabupaten Cianjur. Sanajan kitu dina kaayaan pandemi COVID-19 kiwari, nu nyarianan tusuk sate nandangan rugi balukar ti isen kun maresen ti sabudeureun Cianjur jeung saluaran daerah. Kampung Tusuk Sate kitu katelahna eta kampung Cipicung, Desa Wangun Jaya, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur. Pangna kitu saprak mang puluh-puluh tahun warga di eta lembur boga pacabakan nyeunan tusuk sate. Saban poena warga nyarinan tusuk sate ti mimiti neutekan leunjeuran awi tapi ka dirawutan jadi tusuk sate. Di eta lembur tekurang ti 80 kuren warga nu nyarieun tusuk sate anu biasa nyumponan kaperluan tusuk sate ka luar daerah kawas Bogor jeung Jakarta. Sareretan mah nyeun tusuk sate teh kawas anu gampang. Ti mimiti neuteukan awi moe tepi ka ngarawutan tusuk satena. Bahan bakuna oge ukur awi meunang meuli ti nu dagang atawa nu boga kebon. Saban poena eta lembur teh bisa ngasilkeun mang ratus-ratus ribu tusuk sate. Tapi taun kiwari nu arusaha nyeunan tusuk sate kawilang rugi balukan sasalad. Pangna kitu saprak 5 bulan katomperakeun nu maresen tusuk sate beuki nyerorot. Samalah dina momentum Idul Adha kiwari nu mesen kawilang tiiseun batan Idul Adha samemehna. Samalah dina sapoe warga nu digarawe nyeunan eta tusuk sate ukur meunang 5.000 tepi ka 10.000. Untuk tusuk sate ini di saat Covid ini gimana bekadannya, Pak? Usaha ini, Pak, corona ini gimana? Lagi sekarang lagi merosot tuh. Berapa persen Pak merosot, Pak? Dibanding tahun sebelumnya? Ini paling banyak merosotnya. Nah, biasanya penjualan itu berapa, Pak? Biasanya berapa banyak? Kalau mau bulan haji perkiraan 100 bal. Kalau sekarang? Kalau sekarang belum ada, kalau belum haji. Sampai saat ini belum ada yang bisa terjual atau belum ada pesanan, Pak? Belum ada, baru tanggal 1 sekarang. Warga nunyarinan tusuk sate kiwari ukur bisa miharap kayaan bisa sabihara sabihari deui sangka numaresen tusuk sate ti saluaran daerah daratang deui. Pangna kitu teh penghasilan warga sapopoena ukur ngandelkeun kauntungan tina ngajual tusuk sate. Heri Setiawan, Bandung TV.